Nah iya Pak Haji, abi nuju di linknya. Mohon siap Pak Haji, ke ku abi dikabarannya dipotokeun pamintosnya. Nuhun Pak Haji. Naon? Teh tiasa transfer? Tiasa, sabaraha? 1 juta we ieu ka Haji Udin. Abi ieu di tadi di teleponan kos teu percaya wae. Naon ieu mana dana? Haji Udin muhun. Sok ieu wae, parupa wae. Wayah kieu cita transfer da isuk oge bakal penak jeung abi nya 1 juta teh. Aduh. Nyana kartosna? Ieu artosna teteh. Aduh, sarwana ieu deui. Ngararudatkeun teh tukang link kieu Pak Haji Udin nya. Sok abi dipotokeun heula. Artosna urang etang heula. Nya sok atuh potokeun heula eta tos berhasil teu acan. Nya ayeuna ku abi diklik tapi eta urang artosna urang etang heula. Aduh gampang. Ameh raoseun ka ditu ka dieuna ku abi ayeuna dietang artosna engke pami pas ku abi diklikeun. Nya gampang teteh, artos mah ke ku abi dipasikeun, sok ka di urang potokeun lah buktina ieu nga. Teu sawios artosna di nya nya sok we gampang artos mah da ieu aya, mun kitu teu aya abi oge sok. Nya abi hoyong dicek heula bilih kumaha. Naon ari teteh na teu percaya? Percaya kan abi mah emang biasa atuh teh. Mah artosna heula. Nya sok we atuh da abi da abi ge moal kabur ieu artos aya di dieu. Link mah artosna heula dietang heula, entos pas, entos pik artosna sakitu kakara ku abi diklikeun. Teu percaya di mana di mana-mana abi di ditu oge henteu transfer entos buktina ieu artosna bikeun we. Di dieu hungkul meureun anu hoyong artos di ieu mah bisa teu dipotokeun heula. Sababaraha kali aa mah. Mama ke jeung tos sababaraha bisa teu dipotokeun heula. Biasa. Ngomong atuh abi rek di ditu, di ditu mah tinggal dipotokeun artosna ieu. Lieur kitu jeung teu sopan di dieu mah aing hoream. Aduh transfer ka dieu mah oge ka ditu aing gitu bager. Duitna teh kurang. Nyaho sebeleun.